Eta urang mun lamun ulang dongeng-dongeng kos kitu tah ahli-ahli batin. Urang hayang seuri na aya, aneh na aya. Mana keanehanan eta eta ketika urang nyaritakeun kitu Imam Abu Hasan Asy-Syadzili begitu hayang guru Imam Mursi guru Syatailah datanglah ke Mesir di Tunis nya keur gewe ta eta urang hayang seuri na aya. Aing deuk neangan Allah kumaha nu sabenerna Allah. Imam Mursina ka jero kan teu keluar-luar dicoba hayang nyaho kasabaran datang ka mana kos kitu lah ngaji batin. Nah, nya budak gagalendotan di umur 6 atau 7 tahun bari nyekelan beuheung-beuheung baju ki. Cek nya teh hehe deuk neangan Allah cek geus Allah aya di jero hate urang teh angan. Nya kaget cih. Budak leutik dijeueun ka hate aing. Aing mah geus kolot eta kan anak saha saha eta kan eta. Masya Allah. Allah Allah. Mufrad alam jelas Kangjeng Nabi. Nyaritakeun nakirah maqsudah wah jelas boga sirrul wilayah wali. Aya nakirah ghair maqsudah wali mastur khususiyah boga ngan teu kanyahoan disebut wali mastur, lain wali ngaran mastur lain, wali tersembunyi loba teh mastur mastur wali hanya wali-wali deui bae nu nyaho. Nomor kaopatna wal mudhafu ila auliya illah, anu disalandekeun ka para wali-wali Allah, anu nyalande ka para wali murid berarti mah bitarbiyati wal khidmah, di rumah jeung ngaladen. Jelema teh hayang ibadah ka Gusti Allah tanpa aya nu ngurus kesulitan. Boro-boro urusan ibadah atuh melak buah ge teh diurus moal beres. Ieu melak buah atuh komo ibadah mah puguh juntrunganan. Terjadilah guru-guru mursyid. Baheula Tuan Syekh Abdul Qadir, A'immatul Arba'ah, termasuk mazahibul arba'ah, termasuk itu diurang ahli-ahli Allah nu belah dina pisan atuh Syekh Asnawi Caringin ahli batin belajar ibadah teh kanu kos kitu ulah kanu sok make safari belajar proposal teh maka dinya mah tuh. Jadi paranti saparanti saparantina urang lamun deuk nanyakeun ka mana jalur proposal ulah hese-hese ya Ki Pudoli nanyakeun coba ka mana jalurna nyana minimal nyaho lah walaupun nyana henteu minimal nyaho lah mungkin nyana ge menta sekian persen gitu lumayan kan tah jalur-jalurna. Lamun urang deuk nanyakeun soal gitu yayasan atuh aya teh kiai nu nyaho jurusan yayasan urang mah pan kuari neuk yayasan teu bisa sanajan hayang ge ka mana kudu ngusulkeun ka mana ya badan hukumna teu bisa hese kana itu bisa mah. Ah, dek ngaji pikir hayang nyaho ye coba Fathul Muin ke mana aya parantina. Hayang ngaji Alfiah aya parantina. Hayang ngaji alat Johar Maknun Mantek dan wetan. Aya parantina. Ah, hayang ulah terak ditembak. Cisoka. Aya Cisoka tangadaharan pelor. Ayo ka dieu. Aya hayang ayo mau irit pelet atuh aya. Aya saparanti saparanti. Peminatna loba teh nu karitu mah, peminatna loba. Peminat fikih hampir mayoritas. Alat gitu kene lantaran atuh moal beres engke maca kitab fikihna teu dialatan. Bahkan naik kuari ka Qawaidul Fiqhiyah, naik asbah wan nadhair dan lain sebagainya, jamul jawame biasa diaraji loba tah mah peminat nu kos kitu mah ambalaya loba. Balik ti wetan ngayakeun pasaran Alpiyah Johar Makdum menerima murid baru dengan uang miftah. Waduh, nyawa nyawa uang miftah geus ditonjolkeun. Ieu nu rusak nak wari santri teh. Satu sisi kos bener urang mun ngadenge model di wetan di mana di gitu petir ngaji jamul. Nah, berbandingkeun cenah jeung universitas anu padahal mah ieu mah ilmu hebat. Oh, aing ngabandingkeun kitu moal anggeus-anggeus. Urang sekolah mah cenah uang miftah nu sekian, uang sekian. Ieu mah jamul jawami kitab nu panggedena hanya untuk ya sekian. Oh, dibandingkeun jeung ilmu. Oh, ngabandingkeun kitu mah moal anggeus. Hayu bae banding-banding gitu. Engkena untung rugi ka dituna kan. Jadi berarti kan jual beli ekonomi. Tuh kan mal beres. Oh, asal geus kos kitu mal beres. Nah, loba tah mah geus mampu fikih, geus mampu usul fikih, geus mampu alat, geus mampu tafsir. Begitu mustalahat tafsir geus mampu. Kemudian mustalahat hadis jeung hadis-hadis geus mampu. Ieu jang naon ieu ilmu? Kan jang pakeun. Jang diamal, al ilmu bila amal kasyajarin bila sama. Jadi kudu istiqomah, istiqomah tadawamul ilmi wal amal. Nah, ngadawamkeun ilmu jeung amal nu supaya ngrenyet hate teh sesuai jeung dina Al-Qur'an. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatsum imana. Nah, supaya ngrenyet hajilat qulubuhum. Cek supaya ngrenyet ke kumaha ieu hate teh. Maka ayalah guru mursyid untuk mengurusi batin. Sebab ketika orang boga ilmu takabur ku ilmu, orang boga gagah sombong ku gagah, orang boga jabatan, wow tulak cangkeng nang diceli. Iya iya penyakit nu kos kieu penyakit. Maka Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang batin ke sina Abu Bakar, sina Umar, sina Utsman, sina Ali, kemudian ke sina Huzaifah dan lain-lain sebagainya. Anu diberena sekian, dibere sekian, dibere sekian, aya nu henteu dibere ku Kangjeng Nabi teh. Nah, bagi bangsa Badawi-Badawi nu kare itu biasa bae Kangjeng Nabi hanya sebatas zahir. Ngembanglah tidinya terus model Muaz. Aya kitun tuntunan sufi diriwayati Muaz. Wah, tah mah kelas tinggi jasa tah Muaz, kelas tertinggi pisan tah mah, sehingga sulit untuk dituturkan. Metode Muaz sulit untuk itu, hanya ucapan-ucapannya dicuplik lah ku bangsa ulama-ulama, disederhanakan, dirapihkeun. Wah, iyalah tokoh nu baheula teh timimiti Sina Husain terus terus ke handap, terus ke handap, ke handap, datang ke Syekh Junaidil Baghdadi, Syekh Sikti, Syekh Marufil Qurhi, terus datang ke dia Bahauddin An-Naqsyabandi, terus Yusuf Al-Hamadani. Tah, etalah pengembang-pengembang guru-guru mursyid. Terus kabelah dia dah Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, kemudian atuh Syekh Athaillah, Imam Mursi. Waduh, eta urang lamun ulang dongeng-dongeng kos kitu tah ahli-ahli batin. Urang hayang seuri na aya, aneh na aya. Mana keanehanana eta? Eta ketika urang nyaritakeun kitu Imam Abu Hasan Asy-Syadzili begitu hayang guru Imam Mursi, guru Syekh Athaillah, datanglah ke Mesir, di Tunis, nya keur ge eta eta urang hayang seuri na aya. Aing deuk neangan Allah kumaha nu sabenerna Allah. Imam Mursina ka jero kan teu keluar-luar, dicoba hayang nyaho kasabaran datang ka mana, kos kitu lah ngaji batin. Nah, ini lah budak gagalendotan di dia umur 6 atau 7 tahun bari nyekelan beuheung beuheung baju kieu. Ceknya nanti hehe dek neangan Allah, cek dia, Allah aya di jero hate udah kita angan nya kaget cih budak leutik dijauheun ka hate aing, aing mah geus kolot. Eta kan anak saha saha eta kata eta. Masya Allah, cerita Syekh Athaillah terus bunyiin hikam terus ke belah dieuna itu Imam Ghazali, terus terus berkembang, kembang, kembang, kembang. Maka lobalah jalur, aya Qadiriyah, aya Naqsabandiyah, aya Qadiriyah wa Naqsabandiyah, aya Tijaniyah, aya deui Utsmaniyah, aya deui Muaziyah, aya deui Rifaiyah, aya deui terus ka Syafi'iyah, Malikiyah, Hambali, Ghazaliyah, terus toriko, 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 toriko. Intina akur, intina akur untuk membersihkan batin, hanya metode nu beda, cara. Nah, pembagian pembagianna sesuai jeung hadis. Pan aya hadisna, calikna aya hadisna, silana aya hadisna, kemudian peureumna aya hadisna, aya mun jelas-jelaskeun geus kudu bae lanan ieu mah keur carita. Kemudian atuh aya hadis Kangjeng Kangjeng Nabi, nah caritakeun, nyaritakeun lelembutanana atuh aya dina Al-Qur'an, aya dina hadisna, rapih. Urang lamun ningali riwayat dina buku thariqah, rapi amat ucapan Kangjeng Nabi, riwayat anu kieu, riwayat anu, oh ja bener tuh. Ieu keur carita guru batin teh supaya ka Allah bae hate teh, per detik teh ka Allah. Awak bisa bareng jeung manusia, awak bisa bareng jeung makhluk, awak bisa bareng jeung saha bae, hate tetep jeung Allah, supaya kitu tah. Apa bisa? Eta lah urang kadang-kadang pertanyaan aku ada gitu, apa bisa sih? Atau emang urang mapan khusyuk? Khusyuk teh kieu maksudnya, lamun dahar teh emang pikiran kadahar, beuteung kadahar, nanaon kata, jadi khusyuk gitu ke mana-mana pan. Nah, geus khusyuk teh urusan kos kitu urang mah, urusan motor, urusan mobil, urusan dahar, urusan imah, urusan kawin. Nah, itu harus. Nah, ieu mah endek di ka Allah keun bae. Nah, kanyahoan lah ku guru mursyid anu geus guguru deui ti guruna, ti guruna lah, intina mah ti Kangjeng Nabi lah. Nah, kuari mah manehanana teh geus bisa nganyahokeun bahwa panyakitna yakni awaikna nu geus kanyahoan opat lah cek Imam Ghazali. Aya tambahan nu genep, aya tambahan nu tujuh, aya nu ngurangan ti opat, kembalina tetep ka opat-opat keneh. Hiji dunia, dua makhluk, tilu nafsu, opat setan. Iyalah nu kudu diarahan ku urang ngalengitkeun dunia, zuhud. Berarti mulai urang zuhud teh tapa, tapa, tapa tina dunia, tapa di handapeun tangkal caringin hayang peso koneng mah gampang, gampang teman. Komo di tangkal caringin Golkar, wah meunang bae eta bagus. Dek peso lain peso koneng, peso hejo ge bisa eta koneng dan wah. Nah, mulai guru mursyid ngadidik urang ya, bagi anu geus meujeuhna dididik dek dibere ilmu batin supaya batin ka Allah bae, maka supaya ngurangan sare, ngurangan dahar, ngurangan-ngurangan ngomong, dikurangan, dikurangan. Eta hese lamun teu dibere kekuatan para nabi. Ja nabi nu boga kekuatan mah, nabi mah boga kekuatan lantaran makrifat geus asli di jero batin, tapi kan babarengan jeung masyarakat dakwah, berarti boga kekuatan anu luar biasa di nabi mah. Seluruh nabi nyana mah geus teu sambarangan bareng jeung jelema, hatena jeung Allah. Nabi mah geus dijamin kos kitu bae, nyana mah maksum, geus pasti kos kitu lah nama nabi mah. Nabi saha bae kos kitu. Jadi diberi kekuatan ku Gusti Allah, batinna tetep ka Allah per detik, per detik, per detik, per detik geus eueun teu ka Allah. Tapi nyana bisa dakwah ke masyarakat, biasa ngomong naon naon, kadang-kadang hurau gurau dan lain sebagainya, padahal batinna ka Allah. Iyalah kekuatan nabi. Nah, urang jelema biasa tita dakwah, urang mah dakwah teh apa anu kacau ya kan, amplop ya kan, agung mulia. Urang ketika dakwah teh kadinya arahan eueuh ka Allahan. Nah, supaya di ka Allah ke diberelah kekuatan nabi ku Gusti Allah. Carana urang dedeketan jeung nabi, Moal bisa lamun henteu boga kekuatan Nabi kajeun kumaha ge moal bisa. Jadi ngaranna faed ngocor engke kekuatan Nabi ka urang. Pan nabina tos maot, cak saha maot nabi? Hehe. Ulah ditekadkeun maot nabi mah ngalih. Mun sia modar. Nabi mah teu maot, tapi mah ngalih. Nah, teu maot. Sok geura. Cek Kangjeng Nabi, man ro'ani, saha jelema nu ngimpi ka kaula asli. Lantaran wa inna syaitana la yatamatsalu ilayya. Setan teu bisa ngarupa ka kaula. Ditanya ku sahabat, "Tuhan lamun ngimpi sama Tuhan asli asli kok bisa asli gitu?" Lantaran teu maot kula mah. Oh, ya oke. Geus urang ngemat Kangjeng Nabi disebut supaya faedna datang ka urang. Geus atuh urang sering uluk salam ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah. Salaman ku urang, bacaan sholawat ku urang sesuai jeung petunjuk guru. Mana urang dek norikot nu mana urang? Qadiriyah. Tunjina ber Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bihi jami'al hajat wa tutahhiruna bihi min jami'is sayyiat wa tarfa'una bihi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bihi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi bi'adadi ma fi 'ilmik. Baca abe lahan ieu pinuh ku sholawat. Kekuatan Nabi heula di awak urang. Lantaran mun kekuatan Nabi dek nempel di mana? Dek nempel di mana? Ha, wae terus ulah ngarasa kukumaha maca sholawat dage sing istiqomah bae terus. Baik berarti sapoe dua poe sanajan awalna memakai target seminggu 4444, setelah eta lain haju eureun. Supaya nyanding sholawat ke urang. Ulah kuntilanak bae nu nyanding. Ulah kuntilanak bae sholawat geura nyanding. Nah, kakarak di sholawat doang ge kakarak sholawat mulai tiis. Artina tiis mah pandangan terhadap dunia pan Kangjeng Nabi mah eueuh sama sakali kakarak ge sholawat doang urang geus senang tenang neuleuh dunia teh. Tenang teh kumaha? Jia tu dunia geus diatur ku Allah. Atuh aya aya bae alhamdulillah eueuh teangan heuy. Satu beres sholawat sholawat dan nyanding berarti kita sholawat ka urang kan kekuatan Nabi dek dipindahkeun ka urang lain dek dipindahkeun menta hakikat mah menta kekuatan Nabi. Coba atuh lamun lamun teu boga kekuatan Nabi dakwah moal kuat kabeh, moal kuat dakwah. Emang kumaha tuh mun teu diberi kekuatan Nabi? Sare ngan syukur sajam atau setengah jam mana kuat sih. Tapi Nabi mah kan teu sare. Nabi mah qalbuhu lam yanam walainu kana sakadeuleuna kurang sare dah henteu. Andai kata teu sare-sare ge masalah ngan nyana bersyariat bae jang urang supaya urang nurutan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan uswatun hasanah. Andai kata teu sare-sare masalah Kangjeng Nabi mah. Nah, urang teh dihayang boga kekuatan Nabi. Iya, urang maca salawat terus salat supaya teger kekuatan Nabi aya di diri urang. Encan waka zikir nama lain cara torekat-torekat kos kuari bu asal datang ke guru ku torekat beat ayo ilallah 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 ilallah, ah beres mencet embe. Pan aneh torekat sih ka embe, heran aing mah. Geus ya bulan hareup eta kudu ditebus pakai emas berapa gram 100 lah. Jang naon atuh mama ieu mama mursid dikawin mama mama mursid di kos kieu ieu salah oh jurusan malah titah ulah aya kos kituan ulah aya. Nah ya terus terus salawat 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 dah ngunyemna salawat bae ngunyemna mantes salat salawat mantes salat salawat peuting salawat diuk di mana bae salawat bae. Maksudnya kekuatan Nabi supaya ngeclek ka urang sebut faed dan kaharti urang teh horenganan kos kitu. Ayo terus aja sholawat terus geus bagus lahan kanyahoan bakal ku guru ja anu wayah di pelakang mah ieu geus pas geus teu kudu di Garuda geus pas ye tanduran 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 aing can di tanduran mah nya ge ulah waka eulanan ge ge loba teuing cai kocorkeun caina we ge waduh ieu tatangkalan jaradi bener bener atuh petani ge nyahoeun petani bagus ieu mah wayah ieu ya aing can wayah henteu. Hayu sholawat lah terus beres Kakara kuari dibere zikir. Baca. Carana kieu lah. Karak tahap awal. Mulai tahap awal. Baca pada sholat sekian. Naik tahap kedua. Naik. Kuari geus menguji ke latifah. Latifah teh lelembutan diurus kurang. Lelembutan-lelembutan urung aya di awak kurang roh teh roh itu make lelembutan sebab roh teh lelembutan diasupkeun ka urang. Lamun eueuh rohan urang ngaranna bangke, mun aya ngaranna insan. Jadi urang gerak urang teh kumaha roh, uruslah roh ku urang lantaran nu ngagerakeun urang. Ayo geus mulai diurus. Nah, engke aya tahapan-tahapanana. Aya 9 tahap, aya nu nyieun 7 tahap, tergantung kumaha thariqahna. Disebut makom, engke aya makom tahap ieu ke datang ka makom ieu, tahap ieu ke datang ka makom ieu, tahap ieu datang. Jadi bual keliru. Kajian kuku bage aya tahapan-tahapan cara kereta, miti ti Beos jurusan kawetan, Beos dah, ti Beos. Ah, pos pertama naon ngaranna tah? Ayo sia. Tuh kan, emang cara naik kereta meureun sia mah nya. Terus lamun datang ke Garut teh mah sabaraha tah? Oh, lamun tita Jakarta datang ke Garut, datang ke Cibatu sabaraha pos tak eureunna. Aya pos 1, pos 2, pos 3, pos A. Terus berarti pos A, pos kahiji geus datang ka dinya ta kereta, pos 2 datang ka dinya ta kereta, pos 3 datang ka dinya ta mun teu mogok. Ya kan? Ieu sarua. Beli tariko, pos 1 ka dinya, pos 2 ka dinya, pos aya tahapan mantap kanyahoan. Kanyahoan kos pencak. Kanyahoan kembang sia kajian kumaha datang ka kembang. Geusikeun, geusikeun. Dah, ya tahap awal, tahap kedua. Nah, itu kanyahoan. Tuh, jadi zahir kanyahoan, batin ge kanyahoan. Ku pendidik mah kanyahoan. Oh, datang ka dinya. Lah, geus. Mulai. Wari dididik batin, dididik. Nah, ieu teh kan nyana selama pendidikan ngaranna salik murid. Ngaranna murid naik jadi salik dalam masa tahap dididik. Tak eta teh kan jana jadi jeung henteu encan kanyahoan tah ngurusan batin. Teh eta nu disebut ke situ mudhof ilal aulia. Nah, iya iya tanu keur dididik wal mudhof ilal aulia ila aulia illa ditarbiyah dididik wal hikmah muridna ngaladen ka guru kumaha ceuk guru seakan-akan nyana kos mayit di hareupeun nu mandian deuk ditangtungkeun didiukeun ditangkarakeun kumaha nu mandian bae hikmat ngaranna tita anu tita ieu tita anu jang moal dititah ngusrukeun ieu guru mursyid mah lantaran ieu teh keur dibersihan batinna nafsuna aju mursyidna kadituna segala menta ieu menta anu menta ieu menta anu tah lain mursyid jarana murid teh mah ngaranna mursyid sadur teh mah tuh itu moal dalam rangka mendidik KPG nafsu nu aya di dinya anu miceun cara miceunna urang teh nyaho kumaha guru ieu rek miceun nafsu etana tah kanyahoan tah miceun carana kumaha guru guru lah nu nyahoan cara miceun-miceunna mungkin tambah dunia mungkin kurang mungkin dipenta mungkin dipiceun mungkin di anu hanya guru nyaho hese tah mah kos kitu batin hanya ahli batin lah nu nyaho nyana teu meunang nentang kok kieu amat teu meunang kitu lamun aya kurang narima nentang demo moal jadi dina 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 batin geus moal jadi bae geus lajeng pindah guru. Nah, ieu hikmah. Nah, ieu lu hese ge tengah hikmah tarbiyah mah terus ye ayo dalam rangka tarbiyah ye ayo terus terus nu mantak eueuh anu teu seseleh urusan guru batin non belajar batin teh seseleh hudang penting teu meunang teu hudang hudang geus hudang salat ai guruna mah hees bae eta pan enak eta ka urang ai aing titah hudang titah salat aingnya da kerek di deket urang ker ker atuh lain tibalik bae nyana hees urang hees nyana salat urang hees geunah cuman teu pan guru mursyid mah kos kitu urang mah titah hudang salat nyana na kerek ya kadang-kadang subuh ge lambat loba tah guru mursyid kos kitu tah oh masalah emang nyoba teh hese jasa pokokna mah suuzon ka guru bahaya suuzon ka guru mursyid geus bahaya neuk ngaleungitkeun nafsu nu aya di awak urang. Kok bisa haju urang teu suuzon pan dididik ye sakabeh perkara nu kaluar tina aturan Allah. Hirup nang Allah, paeh nang Allah, sugih nang Allah, susah nang Allah, gerak urang menang Allah, cicing urang menang Allah, patali jeung diri urang, patali jeung batur. Ketika urang amprok jeung batur, eta teh nang ngamprokeun Allah, sasalaman nang nyamalamankeun Allah, urang kaciduhan ku batur nang nyiduhan Allah, ketika urang ditajong nang najong Allah. Nah, ieu teh tak didatangkeun ka sadar sasadar-sadarna, dicobakan ku guru, mulai guru bangun api lain bae asal ka urang na aju suuzon we geus turun becan jadi berjamaah ya nungguan bae guru teu datang es belum teh guru guru udah teu datang. Aduh aju nyana ngomong ye pan guru teu berjamaah ye suuzon geus moal jadi hese kan hese nek dijadikeun jelema ahli Allah teh lain lalagaan. Ai anu samanea mah biasa gampang asal-asalan mah, tapi ndek dijadikeun istimewa luar biasa ieu hese. Nah, sebab sebabna ndek disarupakeun ka nabi. Ya Allah, awak urang nu sakieu bujidna, sakieu kotorna, sakieu luar biasa gorengna, dek diakurkeun jeung nabi. Nabi pernah marah henteu? Ai lain dina waktu nama Nabi aya nafsu teu? Ieu urang dek diakurkeun karena batak ieu nabi na heula ku urang, kekuatan nabi na di ka urangkeun heula, sholawatan heula. Engke ka ditu ulah aya suudzon. Apa aya suudzon ka mita ulah suudzon pan ka urang. Urang teh supaya ulah suudzon cara nabi dididiklah ku guru mursyid. Nah, ulah waka ka Kangjeng Nabi. Engke lamun ka guru mursyid suudzon, ka Kangjeng Nabi ge suudzon. Asal ge suudzon ka Kangjeng Nabi moal beres. Dek dibersihan heula kabeh ge menang Allah. Tah kabeh menang Allah, sok gerak kabeh ge menang Allah, hirup nang Allah, maot nang Allah, sehat nang Allah. Dibere ku hari heulanan nu asli ti Allah tanpa tanpa aya embel-embel guru heula cak cak pikiran urang tek bae dibere susah mulai urang ngagunakeun hate kumaha ieu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kamari dibere sugih, kuari dibere susah, sugih nang Allah, susah nang Allah. Atuh urang mah ngan sakadar kudu narima, keur sugih kudu narima, keur susah kudu narima. Geus lah, alhamdulillah lulus. Sehat nang Allah, gering nang Allah. Keur dibere sehat biasa bae, kuari dibere gering eh mikir, ih, sehat teh kan pamere Allah, gering kan pamere Allah. Ih, batik ti narima urang mah, narima karena sehat, narima karena gering, jaka bage ti Allah. Jalain lah eueuh menang ti Allah. Sugan ieu mah sehat ti Allah, gering mah lain ti Allah, lain. Eta kamari teh kahujanan, ai hujanna menang saha? Ai hujanna menang saha? Isi hujanan menang saha? Digeringkeun teh sabab hujan, geus ulah make sabab-sabab, nang Allah titik. Panjang di kadinya dinya mah narima kuari abdi, narima Gusti, sehat teh ti Gusti, abdi kuari dibere gering ku Gusti, abdi narima, lulus. Namun kieu mah, ya Allah ya Rabbi, aduh, abdi geus dua poe ku Gusti dibere muriang, ku asana Gusti kunaon dibere muriang atuh abdi Gusti? Tolol sih, kunaon kunaon ka aing atuh, aing pangeran sih, kunaon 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 ka aing, paehan bisa ku aing sia, ulah kitu ih. Tuh kan. Nah, urang digulak digilek tah eta tadi kebersihan eta, dek kebersihan eta mulai aya jelema nu datang kan, "Waalaikum, waalaikum." Aduh, Masya Allah, Mang Haji, sono ka urang teh geus beres, urang diciuman segala rupa, mere duit ka urang. Alhamdulillah, gerak Allah menang 2 poe. Ye tolol sia, ka aing sia kamari kapanggih itu nanya, cih dasar sia, bohon sia. Ye urang aing dicarekan kudu kos kitu. Lamun urang haju ye pan sia nyarekan aing, demo berarti ka Allah, hakikatna menang Allah. Urang teh dek ditaekeun ku Allah, dicoba ku Allah. Memeh kos kitu teh kan ku guruna heula dicoba teh, digulang gaper teh ku guru. Nah, ieu melalui leungeun guru, ke kawasan guru, tangan guru, rahmatan guru, hakikatna mah kan ti Allah kan. Guru mah pan geus teu make nafsu. Ila nu hese ge neangan guru mursyidna. Nah, urang dalam rangka perjalanan supaya bagus hate urang teh ulah aya nyawat ka jelema, lantaran asli mapan menang Allah KBG, nu jangkung, nu pendek, nu gendut, nu sage, KBG kapan ciptaan Allah, henteu meunang ku urang dicacat, kudu bagus bae lantaran KBG ciptaan Allah. Mun sakali nyacat can jadi. Aduh, Masya Allah, dahar make hawa can jadi. Kudu naon sesuai jeung parentah Allah, niatan jang ibadah tuh kan. Mantak kaditu nama kege model urusan-urusan batin mah model teh kieu. Kamari mah dahar teh wajar, sakumaha biasa geus salat ge wajar. Ketika manehanana dahar jeung tamu rada loba, ngahormat ka tamu, salat teh kudu rada loba. Ngadoa ka Gusti Allah, ya Rabbi, alhamdulillah abdi dibere nikmat dahar ku Gusti, mudah-mudahan abdi teh aya ngahormat ka tamu. Nah, tina gede dahar abdi jeung babarengan jeung tamu, lu biasa abdi tahajud 20 rakaat, lantaran daharna abdi 2 piring, abdi bade 40 rakaat. Teu salah. Je, lantaran hirup lain jang dahar tapi dahar jang hirup. Eta teh bahasa muat eta teh. Urang sing hade ulah hirup jang dahar, ulah hirup jang nginum, ulah hirup jang sare, tapi dahar nginum sare jang dah jang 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 non jang awak jang ibadah. Jang hirup, maksudnya hirup jang ibadah. Tuh. Mantak aya nu nyarekan ka Imam Ghazali suatu ketika, Ghazali, bejana maneh teh ngomong-ngomong ulah cinta dunia, pan maneh mah cinta dunia. Heh, aing mah pangcintana ka dunia. Tuh pan hese urang ngomong. Nyana di Minhajul Abidin, iya ulah cinta dunia. Kira-kira bangsa di jatahnya mah ku muridna. Pan mama mah bangun cinta ka dunia. Saha nu teu cinta? Kula pangcintana terhadap dunia. Caknya. Aju kumaha eta teh ngaluruskeun omonganana atuh pan dina kitab mah beda. Henteu beda. Akur jeung dina kitab. Eta dina kitab cenah ulah cinta dunia, kok kok jadi cinta? Kumaha lebahna? Hese jeung Imam Ghazali mah. Maksudna kumaha lebahna? Kieu. Ari sia eta hirup menang saha? Menang Allah. Ai kuatna hirup eta kudu make naon? Dahar. Ai sia dahar, cak sia dahar dunia ta lain? Dunia. Sanggeus sia dahar eta bisa henteu dahar lamun henteu dagang? Henteu, nu dagang nu tani nu tani dagang. Eta kos kitu. Cicing we teh Imam Ghazali. Ya, eta kan cinta dunia, cenah cek Tuhan ulah. Saha nu cinta dunia? Mereka deui, sia mah can kaharti meureun. Sia hirup apa paeh? Hirup cek cenah. Ai hirup sia eta bisa hirup teu mun ke dahar? Henteu. Ai dahar dunia ta lain? Dunia. Atuh teh sia mun bisa henteu dahar tata neangan dunia lamun teu dagang? Henteu. Kudu dagang kan? Heuh, dagang atuh sia. Jangan hasilkeun duit, jangan meuli beas, jangan dahar. Ngan sanggeus dahar awak kan jadi sehat. Hirup karena hirup ka pakai ibadah. Aing ge cinta ka dunia, ngan aing mah jangan hirupan awak aing. Sebab aing teh lamun henteu dahar cek Imam Ghazali leuleus. Mantak aing mah keur ngaji ge ngaroko dahar. Itu ngopi eueuh masalah. Tuh kan. Jadi eta kumaha eta kasih bola. Oh, cek Imam Ghazali, sia mah pan keur dididikan, ayo urang pendidikan. Tah masa pendidikan mah can kahartieun. Mantak ditarbiyah ieu tah, ieu keur carita engka karak nyalande ka wali. Moal ka kaharti atuh. Lantaran nyanana encan ngarasakeun. Ke geus boga rasa sanggeusna eueuh cinta dunia, dunia nu mana nu ulah dicinta. Jai dunia nu jang pake dahar urang, jang hirup urang mah nu hirup urang teh jang pake ngabakti ka Gusti Allah atuh teh mah kudu. Mantak ulah kaget lamun neuleuh kiai gembul daharna. Atuh emang watak bae tah meureun. Iya urusan batin kan. Jadi kan lain urusan nyaritakeun pake dahar tapi kan urusan batin ngan efekna engke, efekna ka dahar ka nginum ka sare ka ngan ai encan encan dididik mah teu kaharti bae. Aju kan itu suudzon bae, cinta dunia, cinta dunia nya segala mobil, segala BHS, segala nanaon deh. Ya wali nu kos kumaha? Wali mah Nurudin. Ya wali Rudin. Wali si Nurudin lah maka tambal tepil, teu boga nanaon, teu boga sendal, sendal sebelah lain. Los ciuman ku sia teh kos kitu wali mah. Teangan tuh sia di Pelbak loba. Di Tangerang tah loba ambalaya, bujal ge kadeuleu wali meureun eta. Aja kudu kuat encan kaharti ku sia. Jadi raja wali bapan Kangjeng Nabi ganteng gagah. Wali ka dieu si itu se kadang si Abu Bakar Siddiq sugih. Abdurrahman bin Auf pang sugihna kapahan. Lain lalagaan Abdurrahman bin Auf sugih teh sugih jasa. Datang ka kunci na Abdurrahman bin Auf kapan 70 onta di bawah. Hehe, lain lalagaan sahabat dan sugih jasa kan anu dikubur anu dimakamkeun di Yordania. Lain lalagaan sugih anu cak Kangjeng Nabi sadirham ti Sidna Abu Bakar leuwih amis tibatan 1000 dinar, 1000 dirham ti Muad bin Jabal. Kaget Muad bin Jabal, kok gitu? Tuhan kok gitu? Emang gua ai ieu mah sadirham ti Sidna Abu Bakar mah Abu Bakar na geus tersepeun kana dunia dibere sadirham teh amis. Ai teh ente mah 1000 dirham teu amis lantaran entena masih cinta dunia. Ti harita pan cek Abdurrahman bin Auf abdi jang naon sugih di akhirat kasaraka neraka mah ku abdi deuk dibagi-bagikeun harta abdi Tuhan, saksian ku Tuhan. Ya, nyana maju kos kitu bantah diomong ku Kangjeng Nabi. Kuari mah lamun nu sugih diomong ku urang, nya kiai be hayang. Ngarese kuari neangan kiai numbung hese deui. Harayang bae deui. Hese atuh tuh da batak ge. Asal geus suudzon geus cilaka. Moal jadi-jadi. Hese. Nah, ieu urang ngabedakeun nu cinta dunia jeung nu henteu kan hese urang teh. Lantaran urang henteu berjalan di eta, tapi lamun urang berjalan eta kanyahoan. Oh, tersepeun bab anu nyana kos kitu. Oh, tersepeun bab anu nyana terus. Oh, nyaho saperjalanan. Ai henteu berjalan mah sarua. Nyana naik mobil, urang naik mobil. Nyana make BHS, urang make BHS. Nyana dahar, urang mah babadog. Leuwih gede malah mapan. Oh, jajah akur bae ke urang. Giliran bae wayah tahajud teu akur. Wayah zikir teu akur kan? Tuh. Ih, jadi teu bisa ngabedakeun sebab nyanana henteu mudhof ila auliyaillah. Ketika nyana mudhof ila auliyaillah kudu babarengan hirup nyaho ke bakalna. Ketika eta embungeun nyana mah eta, ketika eta embungeun nyaho. Nyaho ayana dunia datang nu embungeun nyana, nu daekeun nyana, nu embung. Oh, karena kaharti ai jauh mah moal nyaho. Ai jauh mah moal nyaho. Ya, lantaran teu ditarbiyah. Eta teh merupakan bentuk tarbiyah. Nah, kuari mah caritana kieu. Ieu mudhof ila auliyaillah. Perjalanan nyalande ka wali nyanana ditukangeun, diurus ku wali nyanana ngahidmat, ngan encan datang maot engke di akhirat nyana al mulhaqu fil ma'al dihijikeun jeung para wali. Masya Allah, untung jasa kan eta. Engke dibere nyana ge sapaat teh. Lantaran nyana geus kaasupkeun kana wali padahal mah nyana mah karak berjalan sabulan 2 bulan. Ah, aja paeh nyana wali bae engke di ditu di akhirat mah. Geus nyana ge ulah ka surga tangan murid sia aing murid aing mana cek ge aing ka karak cek ge. Heuh wauh sia bae atuh. Teangan ku nyana nu wauh-wauh mana. Ieu kali. Emang sia naon? Aing nyaho ieu ditanya paatan ja. Ugu sia salamet dan teu aya SK na aing mah tuh. Di malaikat Malik tuh teu meunang ka neraka aing mah tuh. Aya ge malaikat Ridwan. Buh, bener dah. Jadi si heran dia. Emang kumaha gitu di dunia aing mah nuturkeun wali milu jeung wali cak wali kieu cak wali kieu cak wali kieu aing aja saya jadi wali henteu. Allah Allah.